Kabagjaan hirup di dunia henteu diukur ku lobana harta banda, tapi kabagjaan di dunia ku lobana syukur guys. Sanajan urang hirup teu loba harta banda, sanajan urang hirup sederhana, cek paribasana mah hirup sehari-hari oge pas-pasan, henteu lubak-libuk loba harta. Tapi urang lamun dibarengan ku syukur mah narimakeun kaayaan anu dibikeun ku Pangeran ka urang, narimakeun kana naon anu ku urang dipiboga di dunia, insya Allah eta hirup bakal bagja. Karasa bagjana teh ku syukur nya. Acan puguh jalma nu loba harta, anu loba bandana hirupna bagja. Leuwih alus deui lamun urang diparengkeun hirup loba banda, loba harta, jeung dibarengan ku mineng syukur ka Pangeran. Eta leuwih alus. Mudah-mudahan guys